Selamat datang di Adi Tour and Travel. Wes. Adi. Santai anjing harusnya teh tarik. Oh, tarik suara aing. Tour and Travel. Aing geus bisa aing mah aing geus pede aing. Kunaon, Ber? Aing geus pede dan siap untuk membuka travel ke Jogja aing. Gila deh. Bentar lah hiji atuh. Hah? Bentar. Oh, minta bantal hiji. Jangan tutupan bool. Rek muka open trip gitu. Open trip urang geus bisa menang cuan aing tadi. Asik jika atau sok gaskeun orang tidak sabar menunggu hal itu anjing. Kudu namanya digaskeun aing bisa untung 200 juta per bulan sebenarnya. Lamun aing niatnya setiap hari orang ngeberangkatkeun 50 jelema misalkan ke ditu. Nah hanya orang pas menengah gitu hayang seuri nya. Asal niat be cek afiliator ge, asal kamu niat dan berusaha kamu bisa dapat uang. Afiliator mana ya? Kenal meureun. Menurut mana mantan bos aing. Anjing mantan bos aing. Aduh. Tapi ngomong-ngomong soal muka trip. Lain muka trip, muka jasa tour and travel gitu. Kan kamu lagi sempet ramenya anu muka-muka open trip gitu kan. Ayeuna mah bahkan lamun muka tour and travel gitu teh bisa orang-orang biasa anu tidak punya lisensi tour and travel sigana mulai bisa ya namanya. Loba. Mulai terbuka lah maksudnya peluang-peluangna gitu. Bener. Mang Uday baheula. Contohna Mang Uday di Ciparai. Anjing Mang Uday. Aing. Mang Uday eueuh sekolah tour and travel, eueuh sekolah pariwisata, tapi manehna bisa memberangkatkan satu pasar. Ka Waduk Jatiluhur, ka pan pasar teh dikelola ku manehna ye. Si tour and travel pasar teh. Manehna bisa ngaberangkeun ka Waduk Jatiluhur. Anu daragangna. Ka Jogja. Ka mana tuh manehna ge bisa. Jadi manehna mun sistem komunikasi we nya. Bener. Koordinator. Hayu harang ngareulin ya. Ya, gitu. orang gitu. Jadi panitia Jadi panitia gitu. Oke. Halus ya eta. Tapi kan manehna nu open trip gitu. Nya. Si Mang Jadi Uday trip gitu. Uday trip bener. Ambeun carana direct gitu nya secara medsos atau online daring gitu. Mantep sih. Namun secara daring agak anehnya jika nanti Uday gitu. Baheula mah kan can aya nya. Nya, baheula. Oh iya maksudnya baheula Ti baheula sampai ka ayeuna teuing ayeuna diteruskeunna ku saha gitu karena aing geus di pasar kan ayeuna mah. Sebenarnya lamun ngomongkeun tour and travel teuing sih aing ngarasa sigana babe urangnya bisa disebut tour and travel sih. Nya. Bener. Soalnya sering wisata iya kan, rohani. Wisata religi. Wisata rohani mah beda konteks nantinya. Bisi karya atau kayak mah baturan aing deui berarti. Oh iya. Kayak jual karya berarti ini tah. Wah. Anjing harus dikat kayak si bejaan kudu dijaga. Tuh. Padahal tapping sampai mana manehna. Udah babe urang kan sok init-initan kitunya wisata religi gitu-gitu. Nah kan itu lamun bagian-bagian anu neang-neang bus, tempat makan, jeung kontekan yang tempat wisata kan urangnya. Bener. Jadi urang mengalami sendiri gitu kumaha susana berkomunikasi atau berkoordinasi dengan hal-hal semacam itu gitu sih ke tempat makan. Kan orang kudu yang tempat makan teh anu bisa parkir bis anjing. Tah, eta. Kadang aya rumah makan teh terkenal ya di daerah eta dan murah hargana, tapi itu bisa parkir bis ya jangan naon oge gitu kan. Tapi rumah makan standar lah rasa-rasana hanya rasa-rasa rumahan lah gitunya. Tapi bisa parkir bis dan memang cukup mengakomodir orang sebanyak itu. Nah, itu nu dipilih pada akhirnya mah gitu. Tapi cuman babe urang mah jadi eta teh jadi punya keuntungan tersendiri nya nu boga lahan parkir, boga mangsana ya, benar. Jadi sebenarnya untung-untung oge gitu nah, kan. Memang eta teh sistemna kumaha nya lamun sih gitu teh. Lamun urang prinsipna kieu, lamun urang indit ka lembur batur, urang kahiji tenggotoran, kedua minimal ninggalkeun sesuatu nu bermanfaat lah. Henteu ge anu bisa dipake lila nya tuh. Karena orang dinya atuh minimal mayar duit parkir ge meureun saeutikna ngabantu, meureun gitu. Bener. Kaget pasti kan mana yang ngadenge saeutikna bisa ngabantu ternyata eta teh gitu loh. Kaget. Nah gitu. Terus lamun anu paling hese teh adalah ketika orang kontekan jeung rumah makan anu baru pertama kali kerja sama. Ya cukup hese karena babe orang kan tipikal jelema teu percayaan. Sedangkan orang kan maksudnya sistem kieu geus ngarti lah transfer tinggal DP kayak kieu babe urang kadang sok sieun ieu ditipu moal gitu-gitu lah. Ieu bagaimana cara orang menjelaskan ka babe supaya babe ngerti gitu bahwa ieu teh teu lain maksudna siga kitu dan menjelaskan oge ka si anu boga tempat kulinerna bahwa aya persyaratan anu harus dipenuhi heula kumanehna gitu mun hayang urang datang ka dinya jeung jamaah gitu loh.
Nah, kan arurang kamari ka Jogja nya. Nyambung episode nu kamari Nyambung ya. episode nu kamari. Ternyata arurang teh butuh persiapan ka Jogja. Asli karena kamari cukup loba. Chaos. Lah loba nu miss gitu lah bisa Ya. disebutnya. Loba bisa Asli anjing. jigana marane menurut mana nya persiapan naon wae sih nu dibutuhkan di Jogja? Nu paling utamanya duit. Nah, eta duit. Eta. Geus pasti eta mah. Duit, Bray. Nah, naon ge carita nama kudu duit. Duit asli anjing. Bener. Soalnya naon sok. Ini sih gak bisa dipungkiri ya kemana-mana butuh duit anjing. Dahar, Ya. nyewa mobil, tiket kereta, Bener. parkir, can tempat tinggalna. Acan ngamen mah daharna. Wah, loba. Kan orang Oleh-oleh. sama Meinit kan geus aya rencana jeung si Farid teh. Dek mabok. Foya. Foya anjing. Sia teman aneh. Sia. Mabok. Astagfirullah. Si mabok teh haram nyawa teh. Aku pegang kata-katamu. Iya. Ya pegang aja. Geus rencana geus ekspektasinya teh anjing mantep ya foya anjing. Geus menyediakan ya maneh teh. Geus aya gambaran di ditu teh bakal naon. Ya. Party dong. Party, mana? Minum kuah gudeg embu jum. Langsung dari tangan. Pas gitu kan apa rentetan anu sebelumnya dicaritakeun. Mane duit sabaraha rok. Sakitu. Bro-broan. Sakitu cah aing teh. Asik cenah. Berarti aing aya batur keur ngagembel. Nu niana dek royal ya, dok. Hedon aing dek foya-foya. Ngagembel ka ditu anjing. Berarti duitnya bener-bener krusial anjing. Berarti persiapan eta teh nu paling penting dari semua persiapan adalah duit. Menurut orang sih duit. Cuman untuk mungkin beda ieu nya tergantung niat keberangkatan. Jeung tergantung iya sih takaran ekonomi masing-masing. Ya. Kemampuan ekonomi Karena juga kumaha. ayo ge nu misalkan pribadi orang non traveling Bener. atau tong traveling sebenarnya jalan keluar kota cukup ku backpackeran misalkan. Bener. Bisa dengan papalidan misal Papalidan. gitu. Bisa aya nu senang dengan gitu, tidak terlalu Kudu musingkeun, kudu kumaha. Ibaratna mah aya. sare make tenda di sisi jalan ge bisa Ya. gitu. Ibaratna mah gitu. Ibarat nama. Wah, eta duit geus pastinya. Tah nu kadua ceuk aing mah manajemen waktu, men. Bener sih. nya. Manajemen waktu. Kudu pan arurang teh sampai meh ini teh kan aya rapat teh lah. Dek ka mana, jam sabaraha hudangna. Sampai ka sare deui teh kan dijadwal ya. Jelas itinerary-na teh nya. Itinerary teh jelas. Rundown. Heeh, rundown yang jelas. Tapi kan di kejadian kan teh kitu nya maksudnya. Karena eta di balik di manajemen waktu tergantung ka kekuatan fisik nu tersedia. Mata sih, cai balik sebelum itu manajemen waktu adalah persiapan fisik dan mental eta penting. Wah, etanya di atas segalanya setelah duit teh kudu mah Nah, eta setelah nya. duitnya menurut orang persiapan fisik dan mental. Karena ternyata siga banyak hal-hal anu tidak diduga ku arurang gitu, siga naik kareta ternyata saya capek eta gitu. Encan maneh ternyata aya kegiatan olahraga oge pas balikeun. Nu karena itu kan cukup menguras energi dan pikiran. Tapi sebenarnya. orang mungkin karena kurangnya informasi sih. Eta kan orang tanya bahwa naik kereta teh secapek eta nu ngaruh kana fisik. menurut jeung aing eta. menurut aing bukan kurang informasi rok eta keadaan sih karena memang biasanya teh secapek eta anjing. Biasanya secapek eta. Teu secapek eta. Tapi maneh capek sarua, si Adi Nya, capek, orang capek karena posisinya keur pinuh pada saat eta mah. Pino. Mas orang teh capek teh kieu. Orang naik kareta ka Jogja teh lain sekali 2 kali anjing, geus 3 kali. Sekali dua kali tiga kali kan. Biasana kamu pas PPKM kan Lenggang, ya bener 50%. Orang bisa paling pinuh teh. gogoleran. Jadi selonjoran, ngagoler, bebas gitu ngeunah. Lega laluasa gitu. selonjoran. Atawa biasana di eksekutif. Nya. Hargana 375-an lah hari itu mun teu salah. Nya. Eta di eksekutif mah aya sinon sih penopang kaki teh di hareupna teh. Jadi bisa orang bisa ngagoleran Dan ekonomi ge memang teu saribu eta biasana mah. Karena bisa selonjoran. Heeh. anu bangku tilu Mantep, sih caing mah. Nya. Nu si- ekonomi atau nu mana ya nu Ini nu maksud? ekonomi. Iya. Nu ekonomi ge biasana bisa selonjoran. Siga kieu deh orang hari itu endit misalkan yang dulur. Itu kan si sabangku teh isina 2 atawa aya nu saorang kadang-kadang sabangku teh harita mah. Jadi bener-bener siga laluasa we di kareta teh henteu kamari mah geus mah. Sebenarnya iya sih. Arurang ini penting, di mana penting teh adalah sisa tenaga untuk istirahat. Bener. Tapi karena di karetana sapinuh eta dan hawana setidak nyaman eta di arurang. Kan jujur di henteu ge bau-bau bercampur anjing eta teh.
Karasa tuh sih gitu loh maksudnya teh. Ditambah AC nate tidak pakai pewangi ruangan teh ya geningan. Komo mun Asiana make Stella jeruk selieur we aing asli, ongkek asli, dinya. Stella jeruk. Tapi Oh. nya segeran make setelah jeruk atau daripada mobil anu nyegak. Eta Stella jeruk nu nyieun lieur teh. Seger, segala mah jeruk lemon. Entah anjing Stella teu ngeunah loh. Eta nu nyieun Apa lieur mana di ieu para teh. pemobil anu Nu khusus? kopi. Bukan nu kopi, nu Nu khusus. buleut. Nu khusus anu ditempelkeun ditempelkeun na AC. Eta leuwih lieur. Serius mana sok mun. Mana pernah teh sih naik mobil aya perumpetaan. Oh ya mobil lah eta. Terus Gitu sih maksudnya kemarin mah memang orang sebenarnya mun salah informasi henteu, cuman kerka bagian kurang nyaman. Suwe meureun. Karena kan dek indi dek balik pinuh wae anjing. Emang waktuna kan, maksudnya Tapi orang milih pas Long waktu-waktu weekend. long weekend terus beres-beres lebaran arus baliknya geus pasti. Iya. normal gitu meureunna. Maksudnya kan pangannya pas pandemi, cuman pas masa pandemi otomatis emang pembatasan, otomatis lebih lega. Ya katakanlah tidak normal, eta mah new normal gitu. Bener. Anu sebelum pandemi beneran sarua pinuh gitu. Entah oge. Lamun waktu-waktuna di luar libur-libur panjang biasanya teu kitu oge ramena. Misalkan Salasa, Kamis, Inditna teh nyalenggang-lenggang. Sebenarnya Oh, ini saya jika enggak. orang kamari Kamis ge kuduna teu sama cet eta sih, teu saloba eta sih biasana mah. Cuman long weekend. Oh, Tapi jadi karena long weekend sih ci urang mah. karena long weekend Heeh. dan habis lebaran oge nya. Kamari kan orang teh ka alun-alun kidulnya. Coba mun ka alun-alun kidul teh rame pasti tah. Chaos sih. Sigana kamari Oh, alun-alun kidul lebih rame ti Malioboro sigana nya Sigana, persepsi urang karena di Malioboro kamari asa rada sepi, lain sepi. Belum terlalu rame. Normal biasa lah nya. Tapi pas orang balik orang ningali kan bahwa ternyata geus hektik eta di Asli. jalan teh sakrodit eta gitu anjing. aya panggung lah rigging, make rigging segala rupa panggung sih ge. make rijing lah goblok. Tapi memang tuh di Jogja wae sih di Bandung, di Puncak Bogor kabeh pada macet Merata gitu. memang. Masih emang waktuna gitu. Waktu di Cibiru hilir nanti teh. Cibodewe mah teu. Aman soalnya. Nah Cibodewe Cileunyeuna pasti macet aja. bener. Cibiru Cileunyi nya bener. Nah, tapi mun misalkan balik di ke manajemen waktu, meureun orangnya nggak manajemennya penting ya. Mikirnya teh penting, di kereta bisa beureum lah istirahat. Dengan nyaman jadi hudang-hudang teh seger. Orang kan mikir gitu kan. Mikir mah. Mikirnya gitu. Ternyata sare kan tegak, badan tegak. Kahareup Aing berasa di tentara itu harus hitam. kan arurang sepeda teh mau senapan unggul. Asih aing ningali si Adi geus kumaha we anjing ieu na teh. Sare itu Posisina aja. teh. Yuk ngahareup ka jalan. Terus teh ngegoler ka tukang. Ngabungkuk ka hareup. Geus aneh-aneh we aing posisi aing. Jangan ditambah lamun kebelet kencing teh asa era ada kelumpang teh. Nah, Aing ngateuhar dinya. Iya, ke orang-orang besok naik kereta, please lamun mana ngalakukeun ieu tolong pikirkan. Nah sih lamun aya jelema nu leumpang kacai diplongkeun. Mane can pernah ningali jelema kebelet ini teh ka WC. Apakah bagi marane aneh eta teh? Aya jelema kebelet, oh sih kebelet ini teh ka WC. Oh sih teh kebelet mah aneh gitu anjing. Kan otomatis anjing maksudnya anu ngalewat. Oh itu jelema. Karena aing jujur ngerasa risih. Eh. Siga pipis teh adalah perbuatan dosa anjing. Bisi-bisi ieu mun kondektur anu sok negu. Pakai maskernya. Bisi eta meureunna. Jadi otomatis lain. Henteu da secara otomatis we mun maneh keur cicing di suatu ruangan terus aya jalan ya. Tinu tadina kosong aya jelema ngalewat. Dek sakumaha ge pasti ngalieu. Aing sih Tentunya. henteu, karena aing ngomong gitu karena aing henteu Oh anjing. manya, aing ngalieu. Aing pertanyakeun ke diri sia berarti Aing teh, oh iya jelema teh. Aing mikir oh iya jelema teh. atau lamun di transportasi umum siga diangkot mentak sok bangku nu di lawang panto sok disebut kursi artis teh Udah eta dipolong, kan karena anjing. diplongkeun. Di mana? Diangkot aya kursi Oh, artis iya, gini iya, ya, iya. nu deket panto pisan. Heeh. Kan mun di dinya anjing susah. Asa Diplong dianiaya ya. Soalnya kan angkot melongna ngamun teu ka gigir, ka hareup gitu. Nya melongna si eta hungkul gitu. Itu beungeutna. Eta sih aing nu rada teu nyaman teh aing mun hayang kacai jadi aing kamari teh sebenarnya kebelatnya. Tapi karena tiap kacai diplongkeun jadi cuma sakali we kacai ge anjing. Aing kacai ya. Pada melakukan ini teh cing teh anjing. Aing balik bagi bertatap-tatapan kan juga. Di mana ini ngompol? Nya ngompol mah kunaon anjing. Geus teu digas maneh. Masih dulu goblok. Oh, Di luar di aing di oh, luar. lot sih loba. Iya, lamun si Edo geusahkan diturunkeun di stasiun terdekat sih. Ulang-ulang. Padahal paling tenggelam mun di Wates mah nya geus deukeut ka Lempuyangan eta anjing.
Turunkeun aing di stasiun Yogyakarta, leuwih ngeunah deket ka Malioboro sok. Panggil we di Malioboro Gax. Tapi balik di kanu duitnya. Heeh. Ya mah Penting, Penting, aspek jadi- penting ya asli. bagi orang-orang anu misalkan kumaha siga urang sulit menabung eta Heeh. perlu strategi anjing. Bener, perlu strategi. Ibaratna mana dek indit 6 bulan, tah nabungna teh ayeuna. Mana tong ngarokok teh 6 bulan berarti. Nah, bener. Nabung Eta teh penting, bulan. penting. Memang Tapi- kudu di spare eta gitu. Tapi masalah tengah rokok mah ada hese sih, Fer. Memang. Iya kan ngomong. Cuman aya solusi ayeuna teh. Nah, BCA Ai. ngeluarkeun aplikasi anyar anu ngabantu orang supaya bisa nabung. Aplikasi Ai. naon tah? Ake can sponsor. benar anjing. Tuh. Tapi Tinggal orang- sponsor HDG-nya bridging-na. Tapi sebenarnya aing kabantu pisan ku aplikasi eta. Eh. Nah, otakna baca mun yang ieu ayo Karena lah. orang kira sanggeus dibayar kemana orang suka Can sponsor sih. sponsor Padahal geus di dieu tah. Eta aplikasina teh. Adi aing, indung aing, pamajikan aing, dititang download ku aing mah. Lamun jadi sponsor aing gitu. Heeh. asli anjing. Eta aplikasi itu membantu bisa sih BCA dan aduh. Hese lah nya mau Ayo disebutkan. dong. Nong BCA. Tapi Ya memang engagement kita belum kencang cuman ya bisa lah. Ngerti we BCA. Nu kieu mah murah. Jadi kan saat pam BCA kita naon orang mah. Untuk ketang anjing. Aing resep gawean yang lain. Hehehe. balik gitu agar yang Indonesia kayak ya. Geus duit, mental, waktu naon deui ya. Jigana referensi kudu dipersiapkan tuh sih. Referensi kamari sebenarnya menurut orang, Heeh. non orang lakukan kamari itu adalah Hasil persiapan anu lumrah dilakukan sebelum Ya. wisata. Karena menurut aing prepare orang teh geus matang. bener. Cuman hiji faktor semesta. Lain semesta saria bangsat ada faktor mah. Ya, maksudnya banyak faktor, iya faktor-faktor mendadak gitu sih ga. Capek. Contoh motor orang rusak pada akhirnya eta rada PR di duit kan ke urang mah gitu. Orang kudu ngabagi ngupload iker motor yang ke Jogja Ieu gitu kan. poin hiji kakak selanya persiapan duitnya terganggu. Terganggu. Jadi sebenarnya kieu muncul orangnya ieu tipsna ya. Tips liburannya menurut orang. Pertama pastikeunlah ada ka mana. Bener. Eta kudu jelas. Nya. Kan teu mungkin mana kala Malioboro ti Malioboro ke alun-alun kidul langsung ke Parangtritis. Oke teman-teman minggu depan kita ke Malang kan teu mungkin ya. Tiba-tiba Sih ya. Wow. Pastikeunlah ka mana, tanggeus ka mana dihitung ya kira-kira sabaraha biayana. Bener. Dan biasakeun lamun ngeestimasi biaya, estimasi di angka terbesar. Dileuwihan lah. Dileuwihan. Karena mana kudu boga duit jangan jaga-jaga gitu loh. Bisa parkirnya 2 kali mayarna. Nah, untung kamari parkir aman ya. Parkir aman. Oke, kita bahas. Nya mantangna siga anu sok to travel gitu kan aya rundown eta kan. Tah eta Biar manajemen gitu kan. waktuna kan Biar anu orang kemana dibenerkeun. gitu. Iya, matak eta tah maksudnya ieu mulai tina ieu lah ya orang hiji-hiji ayeuna ngatur biaya ya. Mana tipikal nu mana ya travelna? Bener. Hotel teh, ieu menurut orang hotel atau tempat sare penting ya. Betul. Mana ya tempat sare teh apakah memang tempat sare hungkul atau memang mana hayang senyaman naon gitu di tempat eta teh. Ya. Matak eta mana kudu prepare oge ya. Mana kudu spare duit sabaraha lamun yang di hotel nu nyaman, mana bakal spare duit sabaraha lamun di anu sakur jadi tempat sare. Bener. Si kamari kan orang dua tempatnya. Bener. Hiji homestay, hiji losmen. Dan ternyata ketika ka losmen ge henteu parah-parah teuing oge ternyata worth it keneh. Ya. Lamun saukur dipake sare mah gitu. Cuman namun urang tipikalna liburan teh hayang menyamankan diri gitu. Dengan vibe-na, dengan fasilitasna Ya. gitu loh. Jadi orang sadar orang butuh spare duit anu lebih banyak berarti tibatan lamun orang nyawa losmen atau homestay gitu kan. Nah, geus kitu misalkan ya terus tentukeun oge liburanna iraha. Let's say 2 bulan ke hareup. Tah berarti ti 2 bulan ieu teh mana teh kudu bener-bener Spare ngirit duit tah eta. Lamun maneh memang tipikal jalma nu nabung, tapi lamun maneh nu ngadengi ieu Rafathar anjing. Nya isia isu ka Jogja ge jadi sih. Iya. Ya, Tinggal ngomong kereta sorangan anjing. naik kapal sih kan namanya. Pesawat. Pesawat. Helikopter. Naik kapal mah naik perahu berarti anjing. Helikopter bisa, naik Helikopter. helikopter Bisa. Rafathar manaon ge bisa tuh. Asli. Terus manajemen waktu. Nah, kadang iya faktor fisik deh kan sebelum manajemen waktu faktor fisik dan mental. Namun faktor fisik dan mental kan sebenarnya itu diri pribadinya, mindset lah, let's say mindset. Lamun mana boga mindset, ya kayak aing ketika jeung barudak anti pelit, mindsetnya adalah
capekeun hari pertama pokona Ulah rugi. beakeun ka capek teh di hari pertama. Mata hari pertama destinasi anu ieu teh diudag heula kabeh. Kajeun balik peuting ka homestay ka hotel ge teu naon. Geus dihajar kabeh jeung ngeunahna ka make mobil sih hari itu teh. Nya. Jadi begitu ti perbatasan teh langsung ka Gunung Kidul teh ka Jogja heula. Oh jadi teka tengah heula berarti maka handap kan ke selatan kan. Langsung ke selatan. Jadi ngeunahna teh kitu. Jadi teu bolak-balik lah gitu. Orang kan sebenarnya termasuk bolak-baliknya eta. Ya bener. Geus gitu. Geus ulin ka eta si teras kaca balik langsung all you can eat langsung ka Malioboro nya. oh henteu langsung ka hotel. Hotel sare sakedeung peutingna Malioboro. Eta dihanca pokona nu utama dihanca-hanca heula di hari pertama. Jadi sebenarnya memang capek awak sarua, capek karena mobil ge capek sarua. Cuman memang mindsetna geus hajar we heula hari pertama. Mungkin kamari orang karena spare waktuna lila. 2 peuting kan di Jogja 3 hari 2 malam ya aman. Jadi mikirnya bisa isuk deui nu panjang mah. Ternyata teu bisa sesantai eta geuningan anjing tetep kudu di hari-hari sebelumna gitu anjing. Waktu teh nyorolok ternyata Ya, di eta. tempat wisata mah. Tak bener manajemen waktu sebenarnya terbalik di ke kedisiplinan diri ya pertama. Seberapa disiplin mana terhadap tepat waktu gitu loh. Bener. Etanya guys eta geus hal wajib dan mutlak sebelum Wajib dan mutlak. sebelum berangkat ke destinasi apapun ya, dek di luar negeri, dek di Indonesia ge sama sih sebenarnya. Terus jadi referensi wisata karena kadang-kadang kieu ketika di sosial media HD pas datang centang tuh anjing. Jika kamari rok. Jika kemarin maranehnya ngaco sih eta ai seuri sih aing anjing. Aing kan nonton di YouTube Heha Skyview. Terus ngadenge sih asa ngadenge ngomong Skyview, aing ngomong ke si Barok Rok. Map Heha Skyview cai. Mana nonton di YouTube naon? Eta 10 wisata Jogja hits naon lah gitu lah. Karena Heha Skyview. Aya Heha Skyview. Eta terinfluence dirinya. Aing mah pernah ngomong Heha Skyview. Ngomong kasih ya. Guys, oke, ini nah deket. Terus kan jalan-jalanna teh anu cek maneh caritakeun sampe mana eueuh. Kayak kuburan. Kuburan leuweung. Mana leuweung cek si Barok teh imah jiga Ciwidey nih, jiga Ciwidey. Tiba-tiba geus nyampe. Nah, geus nyampe deui Rok. Nanya lah ke tukang parkir. Pak, teras kaca di mana di bawah ya? Iya di bawah. Iya nya. Ngomong ke tukang parkir iya di bawah. Tapi sebenarnya secara teknis itu salah. Dan maka handap deui balik deui orang. Bener. Itu salah. Kan jika nu heueuh gitu. Iya di bawah. Ini parkir buat Heha. Iya Heha ini mah. Oh, geus aing teh nya. Parkir ngomong mah da. Hmm? Ya ini mah teu ngomong. Nya teu make mah kada teh mah kebiasaan aing make mah. Terus Parkir biasa, geus. Pas ka jero jeung si Barok can sadar. Cicing melang-melong. Sawah deui. Rok, sungai na mana cai teh? gua nama like view dago lah. Like view dago. Rimbun kan. Rok, sungai na mana? Sungai nu mana di? Cek si Barok. Orang kata apa? Sungai nu mana ini contoh. Nya pantai, Rok. Kan pantai di bawah meureun. Kan aya keneh nya anu kahandap dihandap meureun Rok. Nah, ge kan notisna pantai pokoknya mah. Di pantainya di mana? Itu kan di gunung cenah teh. Pantainya di mana cenah teh? Oh di handap mana sih? Di handap meureun. Mana pikir eta tebing berarti mana pikir teh. Da emang tebing. Oh di handap meureun. Pas pikir-pikir deui, pantai jeung sawah teh nyambung cai. Google Rock, di Google ke si Barok teh. Heha aya 2 munculnya, Skyview jeung Ocean View. Sigana nu ieu di. Sigana salah. Jaraknya jauh tuh. Jauh anjing. 2 jam lah, sejam setengah. Jam setengahan lah. Lamun eueuh drama mah jam setengah nyampe. Kan aya drama heula tengah jalan. Yang puskesmas. Oh nya Kak, walang goreng. Ada belalang goreng. Belalang goreng. Kan di Bandung mah eueuh. Wah, belalang goreng sih ya tukang strawberry di Ciwidey di sisi jalan gitu. Strawberry. Poingan aing pas peuting-peuting keluar ningali si nonton TV kalah keur kieu. Kamu sajurik belalang semau. Nih isi kieu sih anjing ya. Wah anjing ieu. Iya anjing. Maksudnya ningali aing kumaha? Wah eta ge karena tak apa referensi kan. Wah, belalang mah ngeuna jiga udang. Eta cek saha? Da emangnya rasanya jiga udang. Lain mimiti ngomong. Karena si Impi kan pernah masak dan nyobaan di Cirebon. Jiga udang, emang jiga udang. Teu apal bau khasiat lagi jiga udang. Khasiat.
Nasihat Kandungannya juga kandunganna. udah, efeknya juga udah. Atuh si Ayu teh ayo Oh, sabeungeut-beungeut. saya alergi udah. Alergi udang. Bareureum ieu teh panon beureum. Anjing siga cepot urang teh anjing. Asli pedah teh cameh hungkul. Wah karunya eta neanganna puskesmas neang obatnya dinya teh da ruas hari libur sugan teh eueuh pek teh aya. Suka yang halilintar. Setengah jam geus eta karek we oh iya ternyata heha Ocean View teh. Tapi eta teh pas kalinya teh si Ayu geus cager eta teh. Masih. Aca. Atau masih penyembuhan. Aca, Masih. ternyata kan obat terbaik adalah Alami. Oh, mindset dan senangnya maksudnya. Oh, kudu happiness. dibawa happy. Ternyata Ternyata eta obat terbaikna mah gitu. Geus dibere obat teh kakak sare kan si Ayu teh kan obatnya tunduh sare we. Sejajalan pas datang ka ditu kan happy. itu mere obatna saha? Si Ayu. Ayu. Oh, si eta milih si eta Si eta kan awat. apal. Si Eta teh nanya ke orang teh siga nu kalem gitu, tenang. Si anu teu paduli lah gitu. Manehna keur alergi teh. Arurang kan kalem, panik we. kabeh kan karena panon beureum, beungeut Orang beureum. cuman kayaknya cager, Kayaknya cager. Dan kayak orang Memang beda berarti mindsetna perawat mah. Karena manehna apal diukur sabaraha ya bahayana gitu. kan ningali mata kaska urang teh nanya mata beureum teu ieu kumaha ieuna si bentol nanya. Si bola matana kumaha gitu. Pan burung bisa. Orang kan main psikologis aya orang mah. Wah, tenang naon. Ceutik. Iya. Pas nanya kasih empi. Oh, ayo. Iya, merah. Ruas. Empi caina. Simpi kan sieun, panik Ya, si jepewe. Anjing panik. Aing panik. Si ieu panik, tapi si ieu kan ngarepehkeun nya maksudnya emang kumaha we slow. Kan biasana siga Covid lah baheula Covid. Untung aing teu ngilu tah. Mun aing ngilu kacau teh. Yuk, Rasanya sikit ditusuk 72 pedang tuh. Boki we. Tapi teriweuh cuma jadi bad mood hungkul. bad benuku. Cuman alhamdulillahna geus melihat laut ya. Pemandangan. Seger terobati deui. ya. Meskipun rada bareureum, turun seetik langsung ieu nya. Cager ya. Cager. Pas happy mah langsung cager asli aing Tapi eta. memang awalnya didoping laku ku obat, ku cai kalapa. cai kalapa. Netralisir aja. Cuman jadi backshare hungkul di dituna. Wah, Terus. eta sih nya bener-bener kudu referensi di ditu teh aya naon dah ieu teh. bener. Ieu gitu, Ya. bahaya atau henteu. Geus di ditu teh naon wae wahana ternyata kan itu ieu mayar tuh ieu mayar. Aya tempat foto lah. Sarua siga nya cek si bari mah teras Teras kaca. Teras gitu, kaca setiap spot. setiap sudut estetiknya teh kudu bayar gitu. Cuman eta aya positifna oge lamun misalkan tadi gitu pinuh pisan eta. Oh, jadi itu jadi siga ngafilter deui oge nya maranya jatuhna Cuma teh. pas ieu kan hayang ya foto jadi aya spot anu bener-bener mantep lah. Heeh. Emang payu lah best seller dirinya teh. Nanya sabaras 20.000 nya. 25.000 sekali per orang per foto. Eta teh 2 menit. 2 menit per orang dihitung teh 25.000 Eta ngantina sabaraha jam? 2 jam. Anjing berarti loba pisan atuh. Loba pisan. Saspot eta. Saspot mulai nama. Nulai nama rata-rata standar lah. Komo lamun teu dimayarkeun berarti. Mun teu dimayarkeun geus we. Akhirnya aing melihat sisi positif eta. Soalnya kurangnya ditinggali ini emang genangan jadi ngambil fotona gitu. Jadinya otak nya aya ge ieu lah curang teh Worth sebagai it lah nya. pembatas mah Ya, teu kode dan Cuman ya etanya aya hikmah di balik kesalahan awal teh nu salah tempat. Arurang alhamdulillah menang sunset. Oh, menang? Bukitna Puncak Puncak Segoro. Segoro. Alhamdulillah. Lagu naon eta goblok. Lagu naon sih eta? lagu dangdut. Lagu dangdut. Apa Sampai ka kan? aing teu manggil. Si Puncak Segoro ieu teh mayarna sakali. Tapi spotnya bebas gitu. Oh, Dek foto bayar. di mana eta Beda- teu beda bayar. jeung heha berarti. Dibere dahar. Mantap lah katangkapnya siga tebing jeung laut teh. Tebing laut beunang. Beunang. Spot makannya mantep langsung menghadap laut. Palingan marane teh inget aing. Eta. Awalnya teh kieu urang teh penasaran. Pernah ningali di nu share IG teh aya nu di tebing gitu. Mana, cakep. Mana nu Mana turun sempet di share oge di grup kan Iya. anu Puncak Iya. Segoro teh. Aing teh Ya. nanya ke tukang nu jaga foto teh, "Mas, kalau yang di tebing-tebing itu di mana?" "Oh, itu mah di atas, ke Di atas atas lagi, masa. Puncak Segoro." "Oh, gitu. Di mana? Kok keluar lagi?" Kala keluar aing tadi. Ternyata memang kudu keluar deui. lurus Berarti deui, lamun aing. di parkiran mah balik mah ka kiri ka kanan berarti. Teu. Jadi di parkiran eta teh kudu terus dimaju. Oh. Ari jadi kan ari Bukit Udah keluar ka jalan teu maksudnya. keluar ka jalan di Oh. parkiran eta teh aya di jalan sajalur deui ka bukit eta ka puncak eta tinggal lurus dah ngan 400 meter lah.
Tapi memang sigana tempat nu heubeul nya eta mah geus. Jadi sepi anjing. tempat eta heula lah nu aya jigana teh. Oh nu muka di Nu dinya muka di dinya sigananya. teh setelah eta meureun aya naon Tapi dibangun lamun nu secara gede. view Ocean jeung si Puncak Segoro menang Jauh. mana cek marane. Puncak Segoro. cai Tapi mah. itu lebih sepinya. Sepi. Sigana si ieu karena viral Nah, Nah, eta anyar eta. viral. Terus aya tempat-tempatnya teh kan spot-spot foto anu alus kan. Eta kan nu diudag ku wisatawan mah. Bener. Ternyata mun nu itu mun mane ieu jeung barudak mah ngeunhan kitu ka bukitnya bisa Oh, ka bukit nya. teu kudu mayar kan ya. Aya nu teu Nya. kudu mayar, nu penting mah leumpang we ka bukit ka luhur. Jiga Laskar Pelangi gitu nu keur jadi- video drone gitu. Bener serius Ya aya. nya. Eta leuwih HD. Ternyata gitu mun arurang bisa explore teh mah. Karena nya eta mun apal teh mah ti awalna da pasti ka dinya heula gitu. Nya langsungnya Teu kudu ka dieu. Eta pentingna komunikasi. Mata kunci aingnya salah siji tip lain oge tips selain lamun hayang liburan ke daerah manapun nu selain daerah rural. Belajar bahasa daerah lah saeutikna. Tah eta. Karena itu tuh jadi nilai plus buat orang tapi di dunia, nya seenggaknya kita nanya lah. Saya lihat iya misalkan di mana jadi apal. Ya. Oh, gitu. Tapi kan kadang-kadang di daerah-daerah terpencil mah masih banyak orang yang bisa ngomong bahasa Indonesia. Contohna nu nini Mata cek aing ge ya aya pentingna lah diajar bahasa daerah. Saya teh untung aya aing Tah. kamari teh. Lamun oge. henteu Henteu di oge. Malioboro bisa jadi parkir 2 kali mun teu geus ieu dia kan. Malioboro. Anu pas di Malioboro parkir Sia, mimiti parkir anu di parkiran bus goblok mun aing teh nanya heula mah bisa bayar 2 kali. bisa bayar Oh, 2 eta teh. kali eta teh. Teh kan aing nanya eta teh. Heeh. Make bahasa Jawa kan sih nanya teh naon sih kumaha sih nyari teh. Baik iki mulehne mayar meneh ora. Nah, iki mulai aing kan Nya. kagetnya orang Lampung bisa bahasa Jawa cai teh. Heeh. Malah aing teh bisa bahasa Lampung. Pasti keluarga aing kecewa. Bener tapi mah teu bisa bahasa Lampung. Teu bisa aslina. Tapi ngarti. Saya saeutik. Oh. Mun batur ngomong mah aing nyanguak-unggek we. Niku agama anjing gitu we. Seri. Sorry. Lucu kayaknya bener sorry. Aing ngarasananya beberapa kali aing mengeluarkan bahasa Jawa di ditu. Sering. Gitu. Sering dah. heeh. Tiap berhubungan jeung perduitan sih kan ngomongna bahasa Jawa kabeh kan. Heeh. Dahar di mana? Ngomongna bahasa Jawa. Oh eta Parkir, pas soto. soto. Meuli soto jeung nasi Bahasa pecel. Jawa. Bahasa Jawa ya. Ba, non. Iki piro. Iki piro gitu. Caine loro, caine papat. Segone loro, iki sotone loro, piro gitu. Padahal mana tuh boga mantan orang Jawa nya. Hah? Siap. Kalah. Aing kaget. Nah kadinya lompat. Aing panik jujur aja. Aing sih kan. Nah, aing jadi kena mantan gitu loh anjing. Tapi- Emang diajar, dia Tapi ajar. nya kan si bahasa balik ti heha kan tuh jeung si ieu, aya si Ayu. Aya si Ayu. Kan kaget orang nu bahasa. Si eta nu asli orang Jawa teu bisa bahasa Jawa. Nah, aing lamun diajak ke Lampung aing tuh bisa bahasa Lampung. Tapi kan ngarti di maksudna teh. Ya si eta ngarti tapi kan teu bisa ngucapkeun juga si ieu. Si ieu mah teu ngarti tapi bisa ngucapkeun. Benernya kudu nama aing si Ayu teh aya tulu ya. Si Ayu anu njelemakeun ka aing. Aing ngomong ke si itu dah. Kan biar ke situ ngomong ya asu aja gitu kan teu lucunya. Teu lucu kan. Sok lamun bahasa eta karena si ieu teu bisa bahasa Jawa, aya aki-aki anu Bapak. bapak-bapak lah nanyakeun sebenarnya mah nanyakeun teh make bahasa sehalus-halus eta orang Jawa teh ngomong nanti kasih Oh nu Arab enon mari ngendi nya. bade ka mana ibaratnya mah kitu. Eta mari ngendi sih emang lemes sih cai. Nya sih gimana? Emang cek si Ayu ki panglemes nanya, bahasa lemes pisan. Ya sih bade ka mana Kang? Ka mana Kang gitu. Cuman posisinya si bapak eta di udah sih di kaca si Barok. Si Barok Karena Kerenangan kanebo teu fokus. Kasih sini niat bari sakalian bersihan ieu. Kaca. Berlemak. Jangan. Jo ayo kieu. Mana ini Mas? sok. Dia mana? Kan mun urang mah punten heula, ieu teh make punten teu cicing di cicieun jendela. Ngagebeg atuh si Barok, aing ngagebeg si Barok ngagebeg. Mun teu dihabek meureun mun ngomong. Oh tuh. Karena Kagetan sih kasih. karena Kagetan urang sih. mikirna dipalak ya aing mah mikirnya kitu. Minta duit sih kan aing teh kitu. Kan akhirnya ditanya pakai bahasa Indonesia nya kan aing teh bisa. Tapi untung aya si Ayu nanya jadi nerjemahkeun. Oh. Mau kemana Tapi cek si Ayu teh gitu. memang mana tuh tetep ke make bahasa Jawa. Jawa. Kan Ayu mah kadang mengikuti lah setidaknya. Oh sih itu bisa bahasa Jawa nggak sih orang pakai bahasa Indonesia. Iya mah terus make bahasa Jawa. Si orang geus berusaha make bahasa Indonesia nya bahasa persatuan lah. Universal lah ngomong teh gitu. Mata kan meh aing. urang. Nah hanya cu orang teh tuku bahasa Indonesia we. Ternyata memang cenah orang-orang
daerah-daerah di mah masih kene leket ku Jawa nah jarang sih memang. orang tuanya jarang anu menggunakan bahasa Indonesia gitu. Bahkan hampir aya nu teu bisa oge bisa wae. Hari tadi pan pas aing jeung barudak si Anti Pelit eta panggil jeung tukang bakso Malang bahasa Jawa full anjing ngomongna. Walaupun aing kadang-kadang teu ngartinya sih ngomong naon cuman siga kalau parang teritis mah lewatna ka dieu gitu-gitu. Tapi ya si eta finance Setut teh bisa tuh eta bahasa Jawa. udah ditonyok di Jakarta ke tukang bapia bisa ngomong anjing. si eta kan orang Jawa tapi apalah ngan seukur asu si eta. Asu jangan jancu aja. Jancu asu. Ya kan di Malioboro nawar bapia teh mun teu salah cepet teh 7 dus harita teh. Keur murah-murahna pisan bapia teh karena memang saeutik wisatawan. Ker Covid kan. Oh nya. Setut teh ente 100 genep ditawar ku si Setut 108. Aduh, 9 aja Bu. Oh ayo sama sih ki modalnya Siti ki untungnya teh Siti wah Siki cenah gitu-gitu lah ya. Saya teh ya Bu, kita ini wisatawan orang teh. Kulo karatumun kulo iki wisatawan Bu, jarang-jarang ke Jogja gitulah. Logat-logat Jawa. Kok jadi logat Jawanya kan cai gitu. Ya, kurangin lah Bu, curang gitu. Si Setut ngomong naon itu nya. Saya langsung ngomong, sih tuh sampai ditanya di Kota Batu bangsat ya gitu. Teman aneh ngomong dia. Pokoknya sih itu si gadek nawar pokoknya asalnya teh si itu ngomong mahal-mahal teuing gitulah meureun tapi versi tengeunah bahasana teh. Tapi bahasa Jawa gitu. Bahasa kasar juga nama, bahasa kasar sih. Cuman artinya sih tengeunah lah gitu. Untung si ibunya sih teu ngarti tepat yang ngarti bahasa Indonesia dia untungna teh. Saya aing teh diheureun sakalian. Oh, iki bocah iki wis tak kandani ra percaya jancuk cai teh gitu. Seuri sih ibu teh. Tuntungna teh dibere we, ya wis ra popo 107 lah gitunya, 107. Nih gratis nyobain cenah. Tuh teh gratis yang teh nyobaan. Bae dalungkeun ku si ibuna teh ka si Setut. Ya terus ngomong naon? Atuh sih bawa, lain bawa goblok nyobaan sih, artinya nyobaan cai teh. Anti pelit, barudak anti pelit gila teh. Itu lebih ngarugikeun sih cai lain anti pelit deui ya. Eta salah siji faktor penting bisa berbahasa daerah sedikit gitu. Paham lah. Basic-basicna paham lah. Basic-basicna paham lah nya. Lamun punten-punten atau minta maaf maneh paham siga sepurane mah. Hayang ka WC wae mah kudu lah. Gitu. Mungkin kalau yang punya budget lebih bisa ada tour guide translator. Tapi sebenarnya sih lamun si Indonesia masih aman lah, masih bahasa Indonesia mah. Hadena mah aya baturan orang dinya lah gitu. Hadena mah gitu. Lamun tips liburan anu berikutna balik deui bekal anjing. Eta. Bekal teh loba tuh ya naon ngaranna teh lain faktornya ieu lah. Elemen-elemenna gitu. Bentuk-bentuk bekal teh loba, bekal duit, betul. Bekal pengetahuan. Betul. Terutamana di tempat-tempat umum kade bekalna sih mawas diri lah. Mawas diri. Ulah sagawaya dan lain-lain nu karar itu. Karena ternyata tetep aya nu karar itu mah. Mata kudu harus lebih ekstra hati-hati lah. Bener. Hadena makan mun urang teh mawa lah ciki-ciki wae mah meureun jang di perjalanannya. Mawa ciki jang di perjalanan kan. Jang ngopi. Kudu mawas. Lain mawas diri kan bekal ngomong bekal. Banyak orang-orang bawa ciki. Mawas sih orang teh. Nya kan eta mawas diri kan beda poin ya. Beda poin. Mawas diri nya mawas diri. Ieu mah snack. Bekal ieu teh bekal. Urang teh menang aneh-aneh di lembur batur teh. Kumaha sih maksudnya teu ngarti? Kan ya perjalanan ya. Selama perjalanan ieu teh maneh moal gegenyoh gitu di jalan. Nya. Eta mau ciki, mau snack-snackan, mau minuman. Eta teh kan termasuk bekal eta teh. Eta poin aing teh goblok. Maksudnya naon goblok? No yang teh sia aing teu ngarti tiba-tiba ka mawas diri, ciki naon hubungannya ka mawas diri? Nya mau ciki, Pan. Lain mau ciki maling bangsat. Mau ciki. Lain maling di lembur batur maksudna teh. Maksudnya bawa mekel ciki. Once lamun di jalan. Once mekel. Lamun di jalan Once Michael. Barang beli merenya di jalan mah. Barang beli jang cemilan. Bawa mau beas atuh bisi di homestay nah hayang masak. Aya biasa kamarnya unik. Unik oge kamarnya menang beas ya. Jaga ngomong sih maksud. Sia. Tah ieu nu kieu ieu kudu mawas diri sia eta. Nu keur kieu. Ngomong ciki anjing. Mau ciki sia kudu mawas diri. Kayak itu sih tips liburan ti aing mah. Bener. Mungkin pusakawati ge boga tips-tips liburan masing-masing meureun. Tapi eta nu poin penting mah. Duit asli. Matak tah lamun maneh termasuk jelema nu kebutuhanna loba, nabung hese.
aya aplikasi anu bisa digunakan. Tapi can jadi sponsor. Teu bisa disebutkan. Tah lamun ieu mah jadi sponsor ya. Tempat ieu. Oh iya jadi sponsor. Aduh tadi disebutkan urang teh tetek teh di mana sih? Orang gertek di Central Park 300 penyewaan studio podcast di Buah Batu. Betul. Jadi keur pusakawati ya. Anu misalkan anjing orang hayang nyen podcast ya atau orang keur sobat-sobat kuliah anu boga tugas podcast misalnya budak Vkom Betul. atau budak jurusan manapun. Anjing orang butuh studio podcast ya anu nyewakeun studio podcast di mana? Bisa datang ke dia. Asli. Ka Central Park Central Park 300 di Jalan Buah Batu. Nomor 300. Nomor Alat 300. alatna aya mic sebenarnya sih 3. Tilu. HD bisa nih mic Can bisa pakai kamera Headset. ongkoh. Bisa Headset. pakai kamera HD. Spekna spek tinggi dewa. Ih, Aya AC Suara terus jernih. aya ruang tunggu. ruang tunggu aya maya dek mawa Speaker. 10 orang bisa. Aman. Aman. 10 sih ente nya. Sigana tempat yang jadi. Nya nu Mana? nontonnya di handap. Bisa nonton di handap. Lapar haus kari muka pantai eta tah. Karena yang geus Aya kahiji food jeung cart kafe. oge, food cart deh, food court oge, food cart. Bener. Food court aslinya bisa Central Park Recommended lah. 300 Jadi recommended. meskipun di pinggir jalan tapi terlalu bocor lah. Ente Karena micna HD. Ah. Alat-alatna HD. balik deui performa nah. Performa Asli. naon ge. Yuk, penting bisa nih keur pusakawan-pusakawati atau sahapunnu ngadekeun anu misalkan hayang tag podcast. Hargana oge terjangkau loh untuk mahasiswa, hargana Bener. mulai dari 98 ribuan per jam. Per jam. Murah pisan atuh sakitu 88.000 studio podcast di mana ini harga sakitu? Asli. Nah, alat-alat Minimal- sebagus ini. Minimal sabaraha Oh. sih baheula di atas eta kan? 2,5 bre, orang nu pernah menang ge 250.000 200 sajam, ya bener. 300. Loba loh. Di dia cuma 88.000, alatna mumpuni dan Internet kenceng. internet kenceng dan aya operatorna oge. Aya operatorna wae. Operatorna ge dibere di dia gitu. Jadi tong poho keur pusakawan-pusakawati ataupun sobat mahasiswa mahasiswi anu keur neang studio podcast, Khususnya daerah Bandung. betul. Dan juga anu mudah dijangkau jeung lokasina strategis deket yang tempat dahar, yang deket tempat nanaon segala rupa bisa datang di Central Park 300 Jalan Buah Batu nomor 300. Muntek Betul. lamun teh kepoana IG-na. Bisa kapan egena di Central Park 300. Kayak igena di share lah di. Central_park 300. Ya. Hafal aing mah anjing. Aya. Hafal aing mah goblok atuh da. Ieu pisan atuh jeung yo. Sia teh kumaha sih. Kita tuh pusakawati aya tips-tips deui teh ti Adi jeung Barok mungkin. Loba ngadoa Tambahan-tambahan. sih aing. Loba ngadoa. Cing getol barang gawe we. We ajang nabung aslina lur anjing. Ulah jajan, tong loba ngarokok. Eta. Tuh teh. Cek aing. Atur nuhun pusakawati, Peri Gunawan pamit. Adi Adan pamit. Barok pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.